Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, orang belajar itu kalau tidak dikasih kepahaman oleh Allah maka dia tidak akan bisa. Walaupun kita tiap minggu belajar, tapi kalau tidak diberikan rezeki paham maka pelajaran itu akan hilang. Jadi tingkat profesor wae bisa pohon, lamun ku Allah dicabut pahamnya. Makanya ibu berdoa untuk menuntut ilmu itu bukan saja bertambah ilmu, tetapi bertambah rezeki kepahaman. Orang mau beramal gimana kalau dia tidak paham? Lain teh hayang urang geus sedekah teh, ngan diterangkeun ku ustaz teh paham. Lain teh hayang kurban urang ge, ngan ustaz ge nerangkeun teh teu paham kana otak. Akhirnya apa? Dia sulit untuk beramal. Makanya dalam hadis doanya, paham itu rezeki, paham itu rezeki. Kalau nanti ditanya, alhamdulillah abdi manja kita boga naon ngan unggal ngaji sok babari apal jeung paham, eta rezeki eta rezeki. Saya tidak akan menyebutkan ya, karena kita betul-betul ngaji di sini, dimanapun kita ngaji. Kita berelaborasi antara orang yang punya, tidak punya, orang pintar yang tidak pintar. Nah hiji kabehanana. Anu boga duit, anu henteu, nah hiji we urang. Anu boga emas, henteu, nah hiji. Anu diselop, anu disenal, nah hiji we. Saya kemarin ditelepon, Pak Ustadz bisa ngisi enggak? Tapi di sini ibu-ibunya sosialita yang biasa main ke luar negeri. Korea, ke Jepang, ke itu. Atau CTT, atau ahiji, wejen mulai. Oh nggak bisa karena kami sudah punya komunitas. Ini khusus yang suka healing, dia per 1 bulan atau 3 bulan sekali kata. Ini kami juga baru pulang dari Korea bareng-bareng. Betul mah tinggal ibu kerek barang di Korea, udah mah kebun binatang yang canggih. Kalau Korea kebun binatang ini alhamdulillah kaliwat we hapan kan baik. Kalau ada urang uangnya uang waktu atuh kan kebun binatang lagi. Waktuna beak haji. Dicobian, ibu hayang sumpingnya dah hayang apa kumaha gitu nya. Dicobian mah di beja-beja di mana. Alibek kayaknya setiap orang ke sana bawa mobil dan selalu disupir. Jadi ada satu supir. Tidak ragu supir nanti di mobil. Ibu udah masuk katanya. Ibunya udah masuk di sana. Oh iya, jadi supiran kabehan marwah mobil. Garanya itu ditinggal itu nyawa. Beungeut ulin hungkul. Simun, dah tukang ulin tak beungeut aja. Beungeut ulin. Oh iya. Tapi pun tentunya tidak mengecilkan tidak. Tetapi sakit itu mah aya hayang pangajian. Ya, ayah hayang pengajian dan di si tasnya tuh beda katingal teh 25 juta kalung ya anu di jarona teh lain lipstick lain. Jadi semua saya lihat perhatikan oh ya. Kata Rasulullah, nanti ada orang yang mau belajar tapi dia ingin mencari level. Jadi dia tidak mau belajar kecuali dengan yang satu level. Oh panggil ayah hadisnya. Ayat hadisnya, la taqumus saah, nanti tidak akan terjadi kiamat. Nanti orang-orang yang dia memilih orang-orang yang satu level dengan dirinya. Nah, itu bakal terjadi dan ini sudah mulai terjadi. Dan saya tidak mau, dia tidak mau nanti digabung dengan yang pengajian dari luar nggak mau. Naon sababna? Bisi karunya nu asup kadinya era. Sabab slopna wae 75 juta. Tah eta.
dan tidak bisa disalahkan. Tetapi saya diingatkan oleh hadis Nabi, kata Rasulullah, kade engke lamun nyampaikan ilmu tong dipilih. Karena kalau in wa ma yuridul hayatad dunya nuwaffi ilaihim. Kalau Anda ingin mencari dunia, pilihannya nu eta. Pilihan nu eta. Pada begitu mah di mana ngomong bisa segala langsung dicemonan ya. Saya butuh ini, langsung dicoponan berendah. Tapi kata Allah dalam Quran, kalau Anda ingin dunia maka akan mendapatkan yang sama Anda inginkan, seperti itu. Alhamdulillah, Ibu sakit tuh ini pengalaman yang sangat luar biasa bagi saya. Udah mah alhamdulillah dia ngariung kabehanan nu dibedah nu teu sarua. Anu diselop anu teu disengal ayu mah pokoknya. Ya, kenapa? Karena kita tidak begitu. Supaya dari surga maka kabehanan lagi sarua. Nah, kemudian yang kedua, nanti ada juga hadis Nabi, la taqumus sa'ah hatta yaltabisal ilmu bil asaqil. Nanti akan banyak orang berbondong-bondong untuk itu pengajian karena orangnya itu adalah tadinya orang yang dia itu tidak baik lalu hijrah. Tadinya menjalina ada daya ilmuwan, dia membumi cuma tidak berisi begitu. Membumi cuma tidak berisi. Kan ke ayat 2, ayat yang membumi tidak berisi, ada yang berisi tidak membumi, ada yang membumi dan berisi. Tak kayak segera kita bu Rasul teh Pak. Nanti satu di antara ciri kiamat nanti ada orang-orang yang dia bil asogin gitu nutur jami anu emang ieu mah oh ini siapa ya, oh ini anu dina TV ieu tapi anjeunna hijrah jadi soleh engke teh tapi jalanna bawaana naon. Yang diterangkan itu pengalaman hidupnya terus gitu kan. Lalu ilmunya apa? Enggak ada. Da cek Nabi engke bakal aya kejadian gitu. Engke teh si jami teh abling-ablingan teh nuturkeun ustaz nu eta. Jadi yang membumi tapi tidak berisi. Ya, jadi membumi itu dia pira tapi tidak berisi. Isinya apa? Enggak ada. Tapi eta teh nu kitu nu bakal dialut-alut. Bring ka dia bring. Kalau dia bukan yang itu enggak bisa datang. Karena saya butuh dia gitu. Wah itu ternyata hadis-hadisnya ada Pak. Subhanallah ya. Urang mah saha we ngaji mah asal aya waktu sakitu. Nya ngarah panjang umur. Kan ustaz aya sejuta umat, aya sejuta hutang. Ya aya anu loba hutang ya aya ustaz. Teu naon, kan urang nu penting mah eusian. Karena apa? Karena nanti ibu wawas ya. Ibu nanti pilih pemimpin yang bukan saja membumi tetapi harus berisi. Kudu aya eusian. Teu kayak pilih pemimpin anu ayeuna membumi tapi eueuh isian. Ulang anu berisi. Kenapa? Kalau udah berisi berarti apa? Apa yang dipikirannya untuk memikirkan rakyat. Tapi kalau dia hanya membumi, wah ini ada tenar di mana-mana. Tapi ternyata tidak ada isinya, wayahna. Nah ini akan dipertanggungjawabkan nanti di akhirat. Ya, itu saja dari saya. Mudah-mudahan semangat kita menuntut ilmu ini dicatat oleh Allah ya. Iya, dicatat oleh Allah. Oh, sakit tuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang bantah tadi nggak usahnya. Ya hari ini kita akan belajar sesuai judul bahagia dalam kajian 3 perspektif. Pertama, bahagia dalam perspektif ilmu neurologi unsur kimiawi. Yang kedua, bahagia dalam perspektif rumah tangga. Yang ketiga, berbahagia dalam perspektif syariah. Nanti bagaimana orang akan dekat dengan Allah. Jadi pada deket yang Allah kumaha, da ieu teh aya. Gitu. Da gampil Pak ngukur jalan deket jeung Allah mah kumaha kabutuhan. Saya ambil contoh ya yang sering dengar selama saya. Bu, lamun aya biasa kintang, abot atau hampang. Berat kan? Kenapa? Karena di ibu mindset di bapak, di ibu apa? Ditanggung, dipanggul, mindsetnya itu. Beras nasa kintang Ustaz, nya dari dia naon? Ditanggung, dipanggul. Cobi lamun ayeuna kieu, lamun simkuring masih biasa kita pada di sana. Apaan berat? Jangan ada hampang dibikeun mah. Mah enggak usah insyaallah ditampil sana. Apaan berat? Tadi sana gua mah insyaallah sana pada dikeureuh ya 2 kilo dia kilo. Nu penting mah tepi wa ka imah. Artinya apa? Ini mindset kan? Ini mindset. Jadi beragama itu di mindset, bahagia itu di sini.
di mindset kita. Jadi agama mah berat cek pikiran. Dan dina perang mah ketika dalam pikiran ringan sausaha ibadah haji umroh berat. Urang mah hampang we. Da berat jeung hampang mah lain dina bahan. Lain dina bukan di pekerjaannya, di mana? Di dia tah. Nah, di sini berat dan tidaknya itu. Kata siapa sholat berat? Mindsetnya yang berat. Ari munyal galon kira 18 liter keangkut, ari takbir sakieu teu ngangkat. Kenapa? Jadi beratnya di sini. Caroge teh miwarang. Mamamun teh eta pangnyenakeun cai cenah dina gelas atuh ku sorangan atuh cenah geus boga suku. Ini nu sagala nitah gitu. Eta sih itu sagede kieu berarti. Tapi ternyata apa? Karena yang berat itu apa? Di sini. Tapi begitu yang nelpon, Assalamualaikum, salam. Ibu pun dan pangintunkeun cai galonnya isi ulang 2 galon. Oh mun mangga eta di tangga dulu dikunyal ka ditu. Geus sakitu beda RT. Nah jadi hampang. Iya. Di dieu jadi hampang mah. Da hampang jeung berat agama mah lain dina pagaweanana di dieu tah gitu. Anu loba sodako dah hampang dari dia sodako mah teu ngurangan harta mindset. Tapi lamun kieu cenah boro-boro keur sodako abdi ge kurang di dieu maka berat sodakona nya. Jadi di dieu sadayana mindset pola pikir namanya. Kata siapa ngaji berat? Teu hampang ieu cara bieu tinggal anu ti mamah aya kasarakan ka dieu aya nu ti ranca ekek aya nu ti cibiru sumping ka dieu nah geningan hampang dari dieu. Kenapa? Butuh. Yang membuat orang itu ringan karena butuh. Kalau tidak butuh, tidak berat, itu akan tidak ringan. Dia akan berat dalam melakukan sesuatu. Eta beas kumaha dicadak anu sakinta? Lah? Bade naon sababna? Butuh. Kok butuh mah sakinta atuh dipasikeun nya. Moal jong ngagolosor we atuh. Hararampang teh si awak teh dipakena naon teh. Naon sababna da eta? Karena kita butuh. Kenapa yang tadi Bu? Ini berat dibawa untuk suami. Karena kita sudah tidak butuh. Nah anu itu anu saeu tah anu sagalon duidot ka ditu da butuh. Lumayan batina 2000 ge sakitu. Tah eta jalmi mah. Sakali deui nya. Sakali deui ngaragampil. Kenapa anak berat melakukan ibadah? Mindsetnya dulu robah. Mindsetnya dulu robah, begitu caranya. Jadi kalau mindsetnya nggak dirubah, anak juga akan berat melakukan sesuatu. Ustaz pun anak mah tara sholat mindsetnya. Ustaz pun anak mah nih hece di bawah ngaji teh mindset dirasok cobi. Makanya disebut right mindset kalau yang seperti ini. Pola pikirnya gimana begitu kan? Cobi kira, punten nih, orang contoh hiji deui. Cenah budak Ustaz pun anak masih tara konsentrasi cenah diajar teh tara kuat lami teu fokus pun anak mah kedah dilandongan eta jadinya mun main HP lah dugi ka sajam 2 jam kata siapa sulit konsentrasi dia bisa konsentrasi berarti dia bukan tidak konsentrasi cuman dia tidak senang melakukan yang ini eta jadinya di bere HP mah anteng we eta jadi konsentrasi buat yang kurang untuk konsentrasi itu karena ibu tidak paham bagaimana. Makanya kenapa Ustaz, kenapa anak itu tidak fokus belajarnya? Bukan tidak fokus karena dia tidak menyenangi. Karena kunci anak fokus dan konsentrasi cuma satu. Lamun urang kali hayang getol diajar cuma hiji, fokus ada apa ininya, kuncinya apa Pak? Fun. Dia fun. Melakukan sesuatunya bahagia. Begitu aja. Kalau dia tidak fun nggak bisa. Nah geningan HP mah geningan 2 jam setengah karena fun. Dia bahagia. Kenapa masuk TK dia kasaka tuh Bu nu dilebetkeun ka TK mah tara daek uih budak teh. Wah jam 3 jam 4 ke budak teh aranteng. Kenapa? Karena dia apa? Dia bermain di sana. Begitu masuk SD, SMP, budak teh yang kabur wae. Kenapa? Karena kehilangan itu. Kesimpulannya, lamun budak hese diajar karena dia belajarnya tidak paham. Karena dia tidak paham. Jadi itu kata kuncinya. Jadi ayat 2 kata itu ayat 2 punya nu tadi mah nomor hiji faktor apa? Mindset. Nomor 2 karena tidak paham. Ibu juga bahagia kalau belajar panjang. Kalau ibu pan belajarnya kan enak ya, mau berapa jam juga. Asa teu lila gini kan. Jo asa jo sakedeung we jo geus beres we eta. Kenapa? Karena paham. Kalau tidak paham, kesal kada awak. Budak kesarua gitu. Gitu ya, murah kali mah. Dari situ juga gitu. Katinggal dia budak teh hoream diajar. Naon sababna ditinggalin? Pelajarannya yang dia tidak suka. Bikin dia pelajarannya suka. Kalau tidak suka pelajarannya, gurunya harus disukai. Nanti juga dia paham dan nanti belajarnya juga akan fokus. Nah itu 2 poin. Jadi bahagia ini
adalah satu, ya, secara kimiawi bahagia itu bisa diupdate dalam tubuh kita, karena di dalam tubuh kita ada hormon-hormon kebahagiaan yang sudah disiapkan oleh Allah. Ya, yang paling dominan itu dopamin, kemudian oksitosin, kemudian serotonin, itu hormon-hormon kebahagiaan itu semua. Tinggal diaktifkan, bapak nuetan aktifkan juga. Lamun eta aktif, hirup mah enteng, bahagia deh coba. Serotonin, dopamin, oksitosin, itu hormon yang tiga ini dominan kalau orang bahagia. Contoh begini, ibu bapak lakukan yang Anda sukai, itu hormon itu aktif kan? Jangan melakukan sesuatu yang tidak disukai. Kenapa? Kata Rasulullah, if'al ma tuhibbuka, ataupun lakukan yang Anda senang, maka hormon itu aktif, dia akan bahagia. Sapuntennya, kalau nyarek salaki lamun keur ngelakukan sesuatu yang dia itu hormon dopaminnya aktif, ibu bakal dimarahi sama dia. Kenapa? Mun budak keur ulit dicarek, da hormon dopamin akan aktif jadi serotonin. Begitu ades ulin wae cenah papanasan, sok geura jol ngabak budak. Kenapa? Karena kan hormon lagi aktif. Di antara yang mengaktifkan hormon itu satu, dia melakukan sesuatu yang dia hobi. Ya. Kenapa Bu? Suami tidak nyaman di rumah? Karena kehilangan 3 poin. Sumuh, nah ada betah di imah, nutilu eueuh. Lamun nutilu aya, da betah di rumah. Sakit tuh. Nah, salah kita celincing catuh aya tukan ieu. Tara betah di imah, leungit nutilu eta. Tapi alhamdulillah pun lancip mah usah tara da kaluar, cicing we di imah. Berarti aya nutilu. Nang tara boga duit hungkul. Hari itu loba duit nya Bu, celincing cat ge. Loba duit mah. Nu ieu aya we di imah, antara boga duit. Asa duanana teh jangar. Iya. Begitu. Kenapa Bu? Karena itu. Jadi gini, ini saya dicontoh satu aja ya, nanti yang 3 ini harus dibahas bagus itu. Saya baca itu luar biasa. Jadi betah salah kita di imah. Naon kan satu. Lobus laki-laki itu tipis. Dia senang kalau ada orang tersenyum. Itu aja. Dia senang kalau ada orang tersenyum. Jadi begitu pulang ke rumah, istrinya tersenyum, itu pasti dia balik ke rumah. Begitu dekat imah, salah pamajikan aja madut, tatangga kereuseuh jo langsung mengkol. Assalamualaikum, salam. Bunda, joki. Nah, lihat tatangga jo, bahagia langsung. Begitu itu lobus itu Pak. Lobus perempuan laki-laki begitu. Dia senang kalau melihat yang tersenyum, terutama di perempuan. Awas itu, jangan dianggap enteng ini. Ini ilmunya itu, ya. Makanya kata Rasulullah tersenyum itu sedekah. Oh eta, numpang hebatan di mana? Urang ka pasangan sakitu. Ibu ari kabatur geus nyarene hari ka salaki teh. Ya puguh we sok kabayang ku bapak ku ibu menakan jami kemudian zaman dulu da mangeunah kana hate. Kalau laki mah lebih begitu. Kenapa? Karena di Turki ada sebuah penelitian, ada perempuan yang sulit jodoh karena setiap laki-laki yang melihat dia memperlihatkan wajah yang tidak sesuai. Begitu aja. Nah gitu kuncinya. Jadi seri. Sok sedekah eta mah. Begitu suami datang, "Assalamualaikum." Ayah. Kembali, paksakan we heula sok belajar. Baik kesal-kesal gitu. Ayah, mau bisa kan? Harus refleks begitu kan? Kenapa? Karena lobusnya begitu. Dia lobusnya tipis dan itu memungkinkan seperti itu. Dan ternyata hormon itu akan aktif ketika kita tersenyum dan tertawa. Kan begitu. Makanya yang tidak boleh dalam ceramah itu bercanda. Kalau sense of humor itu diizinkan untuk mengaktifkan dopamin dan serotonin agar materi cepat masuk. Cepat masuk itu loh. Serotonin kalau aktif itu cepat masuk itu. Sok kada ku ibu. Pelajaran mah ada berat-berat atau berat ngan sabab karena dia aktif itu jadi enak. Nah, gitu kan. Oh nya nih enteng kan ustaz menerangkeunana ustaz sahawe pun penting enteng. Itu aja Bu, praktekkan aja satu dulu ya, nanti 2-nya nanti kapan lagi. Untuk diterangkan di dia beda materi, yang beda amplop lagi kedua khusus ngebahas mereka. Ya,
Saya sengaja ngomong ini supaya keluar dopaminnya ibu-ibu, keluar dopaminnya, ya. Jadi ibu senyum aja, senyum itu begitu sedekah. Kenapa dia disebut sedekah? Karena itu. Oh itu bagus sekali. Saya senang bu kalau ada jamaah. Assalamualaikum Ustaz, waalaikumsalam. Ada kata jonteng, kata pohon di imah. Ya pohon akhir di papangi atau gitu. Papangi, wae jeung jamaahnya pupuh. Kada sakit itu enteng atunya. Enteng. Ya. Nah itu satu. Jadi hormon ini ya satu kalau dipeluk itu hormon ini aktif. Anak kalau sering dipeluk itu dopamin, serotonin dan eksotisnya bagus dia. Dan enak. Ada yang baru pulang ya gak kurang, terutama mau ujian. Kalau anak mau ujian sering dipeluk. Dan jangan sampai kita atau anak ketika mau berangkat sekolah mau ujian tidak ada orang tuanya. Karena itu akan pengaruh terhadap IQ-nya. Dan besok ujian ya bapak peluk dulu ya sama ayah, peluk dulu. Oh bagus itu, serotonin juga aktif. Dan dia seneng kan, pelajaran yang dia baca langsung masuk. Begitu aja. Cobian ya bu, gitu ya. Jadi mintalkeun budak mah gampang. Teu kudu loba maca. Yang penting hormon itu aktifkan, dia apapun terdengar masuk ke otak. Sakit tuh. Si mungkin kurang kali ya. Ngawitan mah ranking di barada. Kayaknya mah tos ngawitan. Kenapa? Karena ada perubahan di hormon. Kemudian ibu lakukan sesuatu, bercinta itu melakukan atau bercinta itu mengaktifkan 3 hormon itu. Saya tidak menyuruh bercinta dengan ini. Ya. Mengaktifkan cinta itu kan bagus. Ya. Kalau ibu sudah tidak ada yang dicintai di antara pasangan kita, cintai orang-orang yang ada di sekitar kita. Itu hormon itu bagus. Maka kalau aya lalaki resep museup kade eta teh buat dia yang mencintai jejer. Jadi mencintai jejer. Sok da anteng tingalina 28 jam kieu we happen. Kenapa? Saya udah mencintai. Hormonnya aktif dari cairkan gitu. Kurang dititah eureun mah. Kenapa? Hormonnya aktif dia. Ini hal-hal yang seperti itu. Kemudian selain dipeluk, kemudian dia bercinta dan orang itu maaf ya, kalau dia melakukan sesuatu yang meringankan, itu juga hormon itu aktif. Barang siapa yang mudahkan orang, maka dia akan dimudahkan di dunia dan di akhirat. Itu kan kata Rasulullah. Karena memudahkan orang itu mengaktifkan hormon. Bahagia sekali. Enteng sakit itu, karena negara paling bahagia sedunia Finlandia. Selama 6 tahun berturut-turut Finlandia tidak pernah turun. Padahal apa yang dilakukan oleh Finlandia cuma 3. 1, di Finlandia tidak boleh milik orang lain pindah pada orang. Dia tidak boleh. Istam bima walaka kata Nabi. Anda nikmati milikmu, maka Anda akan bahagia. Di ditu mah teu kenging bu, lamun aya barang bulan-bulan rek dicanakan. Karena kalau dia mengambil barang itu, dia harus mengganti 3 kali lipat. Nanti di penjara, yang kudu ngagantian 3 kali lipat. Lamun aya HP gulat-gulat di jalan, 2 bulan mah ayeuna nang. Karena di sana begitu. Dan anak-anak main itu sampai jam 2 jam 3 subuh. Tidak ada yang menculik. Berat masalahnya lamun diculik kudu ngagantian budak udah kitu tiluanna. Pangpana moal keleungitan salaki, sababna lamun salakina anu nyulik kudu ngagantian, tilu udah kitu. Aduh. Bojo kita halaleungitan gitu. Nah itu ya, jadi itu sebetulnya teorinya enteng dan itu ada di hadis sebetulnya. Kenapa Finlandia bahagia? Karena dia tidak pernah merebut milik orang lain. Tidak pernah dia. Milik orang lain untuk berpindah pada dirinya enggak boleh. Di sana enggak boleh. Ya. Nu urang mah urang. Nah gitu. Yang kedua apa yang di sana? Dia selalu menghargai orang kecil. Kalau ada orang yang kecil itu dihargai. Itu bahagia hidup itu. Kenapa orang kecil seringkali punten bu nu kamarinya aya geuningan dununganana nepikeun ka di mutilasi terus disemen. Karena sedikit, masalahnya sedikit. Dia si pembantunya selalu dikata-katain yang merendahkan dirinya. Ada jami mah tuh sakit tuh aja gitu bukan naon tapi tidak enak direndahkan. Tetapi kemarin ada viral lagi Ibu Yuli namanya. Dia menjadi pembantu di mana? Di Taiwan dan ternyata si aktor ini meninggal dunia dan dia mendapatkan waris 1 miliar. Kenapa? Karena dia ngurus. Dia lumpuh, diurus sama dia seperti ke bapaknya dan dia tidak membedakan dan dia pun tidak membedakan pembantunya. Akhirnya apa? Dia bikin surat kuasa.
hartanya wariskan kepada pembantu saya 1 miliar. Sekarang pulang di Indonesia viral itu, sampai diberitakan di beberapa televisi. Itu kembali ke Indonesia dan tidak akan kembali ke sana karena dapat emas kurang lebih 600 juta dan uang 1 miliar warisan dari aktor Taiwan yang meninggal. Eta hirup mah sakit. Dan kalau saling menghargai akan ada sesuatu yang kita terima, persis seperti amal kita. Kemudian yang ketiga, di Finlandia apa? 3 minggu piknik, 1 minggu kerja. Oh, jadi itu mah 3 minggu pikniknya. Jadi 1 minggu di dalam 1 minggu itu satu minggu itu pekerjaan beres. Kenapa? Karena 3 minggu jadi cuma begitu libur. Tah gitu di urang mah 3 tahun. Gak tak piknik. Mata karung we. Anu dongeng kata gini, anu imahna sisi kebun binatang, osok lobat tara sih ada awis mayang 85.000, atuh nolong tina pakeun. Coba deh, imah sisi kebun binatang kan pernah kadina awis 85.000 sana. Atuh nolong kana aya kana pager, alim cenah bisi geubis. Dan pikir tak 35 tahun saya pernah ke kebun binatang. Nah, ya, padahal gigireun kebun binatang imah. Nah, jadi Bu. Dan ternyata bagus. Kalau dia dirilekkan otaknya, itu bisa mempercepat pekerjaan. Dan ternyata di Finlandia begitu. Sok paling di 3 minggu. Pokoknya 1 minggu pegawai kudu beres. Itu beres. Tah eta Bu. Jadi jangan begitu. Dan negara dan kota paling kaya sedunia Monaco yang ada di Perancis. Di Monaco itu minum air ini aja itu harganya 500.000. Kenapa? Karena yang masuk ke sana tidak boleh kecuali orang yang berduit. Karena kampungnya, kotanya masih sedikit, tapi itu dia itu paling kaya di sana. Dan itu ternyata Allah sudah kasih kedua di Quran tos ayat nukia dibagi-baginya. Urang alhamdulillah. Minum sagede 500.000. Geus moal diinum. Endah yang minum. Ini kene halabahap. Ini masalahnya bayarna. Tang berapa 500.000 atuh punya. Urang pan sakalian meuli kopi ge di kafe gitu ya. Mahal jo. Seueuh kana angen. Agak gaya hayang tuang di HP di kafe begitu geus dahar teh 250. Jo sarareul ka dieu. Ya, hari nuang nama alhamdulillah lancar. Mayana nu seueuh. Terakhir. Iya. Sakit itu punya. Beres. Nah, aktifkeun eta we, aktifkeun. Ketemu dengan orang, ngobrol, itu kan hormon itu aktif. Ngobrol, coba nutara ngobrol tinggal itu. Nutara ngobrol, ngalira we, katinggal itu. Hormonnya turun gitu. Dia tidak bahagia. Ciri tidak bahagia adalah dia tidak ada teman ngobrol. Tapi lamun jami kali itu kaji loba pi obrolan bahagia. Atuh bebeun teu boga duit loba ngobrol atuh. Batur mah loba duit teh ngobrol, urang mah loba ngobrol teu loba duit. Nya gitu-gitu ya tuh Bu. Nah, saya kira itu aja, cinta enteng atuh gitu. Pulang lembar tinggal. Nah, kemudian yang kedua, ada kebahagiaan dalam perspektif keluarga. Itu ada 4. Ya, kalau yang 4 ini ada, ke Allahna deket ya sob. 1, wa antakuna zaujatu sholihatan. Apabila dia memiliki istri yang pasangan yang soleh. Itu kan bagus hormon kan? Nu tadi teh betul kan? Kalau senyum kan begitu. Kan jauh enggak dia hormon teh jauh. Sarae hormon teh. Jadi si salaki teh moal ini. Bangun salaki ini karudat di jero. Masih boleh. Yang satu sumangan tinggalin erek sumangan rumah atau ya, tak tahu. Jadi dia bikin itu. Yang kedua, wa antakuna auladuhu mabrurun. Apabila anak-anaknya mabrur. Mabrur ini bertahap kebaikannya. 1, 2, 3 gitu ya. Dan murang kali teh sadayana sami. Tinggalnya saurusan kieu we. Budak mah kudu aya 3. 1 aya tukang gawe, 2 aya tukang mikir, 3 aya tukang ngadoa. Sok teu kudu aya 3-an. Teu kudu kabehanana jadi tukang gawe. Bisi naon bisi engke di mana urang butuhkeun digarawe kabehanana.
bisi urang di mana butuh keur digara we kabehanana. Nu kadua teu kudu jadi budak pintar kabehanana tukang mikir. Daun sababna bisi urang ke aya kaparyogian budak keur malikir kabehanana. Ya. Dan ada anak yang dia itu sebetulnya tara digawe budak teh, tara mikir belek. Tapi ditanya teh, ari ujang mana cenah teh kaos lacing mana tinggal di sana. Minimal atuh teu pinter ge daekan. Ari mama. Pan eta teh di doa abdi mah ngadoa ka Allah. Mudah-mudahan ya Allah pun lancip nu hiji cing gede Rasul bagawe, nu kadua cing pinter. Abdi mah geus tukang ngadoakeun duanana tuh. Jadi budak nomor 3 mah teu boga naon, ngadoakeun dua. Begitu. Kenapa? Karena awas Bu, lamun murang kali terus da anu ngadoa di bumi, nanti kita akan kehilangan berkah. Kehilangan berkah. Semoga pun anak kitu we, sok anu ngadoakeun saha anu ieu. Kan dios teu katingali leuwihna ge. Nu penting ngadoakeun aya alhamdulillah. Sakitu we. Kenapa? Karena bahagialah ka urang teh. Anu nu kumaha kieu we, kan dios Pak, da abdi mah ngadoakeun wis na. Ka papa jeung ka mama kan ka keluarga cing sarehat panjang umur gampir rezeki syukur sakitu teh teh sami ngabeharkeun ka urang teh nya sabab doa budak ka kolot jeung doa kolot ka budak sami teh diijabah sami diijabah tah sakitunya tuh jadi di bumi teh kitu variasi ya aya tukang doa aya tukang mikir aya tukang gawe sakitu ieu mah mun digawe naon wae hampang diri nu ieu mah tara daek kan mikir we pinter budak teh maca buku we nu ieu mah tara ngeuleung we naon pan ngadoa pan tukang ngadoa nu ieu nya begitu. Kemudian yang ketiga wa antakun rizquhu bi baladihi, bahagia dalam rumah tangga apabila rezekinya lancar, lain milikna rezekina lancar ya sok sing lancar rezekina nya kan ya milik mah kan ada mau bisa dipindah-pindah. Da urang sakapeung dagang sarua sigan arek nurutan we dagang teh kitu ge payu. Dagang teh urang arek teh payu. Nah dagang nu sarua cangkang tu payu sarua. Sabab ku Allah geus dibatas, tos dibagi-bagi rezeki. Sok taroskeun ka Pak Haji Yusman, tukang bolu ge loba. Bu Haji itu, Bu Haji Haris, tukang sate seueur, tapi tos garadu milik masing-masing. Nya. Sim kuring ngahaja ka Cianjur diulek ku tukang sate Marani. Pak Ustad abdi ngasadinten hampir 3 kintal CF mah. Ya di Bandung ge aya sih tukang sate seueur. Mun ieu mah sinaus. Di Cobian si resepna dipasihkeun sadayana. Cing atuh ku Ustad resepna hayang dagang sate di ditu Bandung. Oh, mah ngahaja eta ditulis. Geus itu ditulis, nepikeun ka samarana nu pakleutikna dipasihkeun. Tak kita bakal hipun nanti kieu Ustad. Cobian geus itu. Masih ulang dagang sate nah Ustad teu capek ting ngaji cobian ada bapak asli itu di cobian ngagebar sesuai itu rasanya pas sami gitu dagang yang ada benima eueuh numeun ngan be aku budak nah modal 50.000 be aku budak nah modal isuna be aku asik teh be aku kok budak teh payu-payu eureun bapak teh da cek alon teh entong atuh ari Ustad lucu saneuna geus ada tukang sate matos aya Bu Haji Haris nggak sih Ustad lucu mah geus ngaji mending ge nya teu payu nya resepna sarua tah ayeuna teh tes tara dipake di resep teh tah nah sabona mending meuli we ayeuna mah da capek atuh ngeresep eta dibikin kahipunan teh asli da dipasihan terang kudu dikieukeun nya daksa teh ari geus elmuna sarua ari rezekina ku Allah teh sarua wayahna tah eta mending kene onnya geuning kan kitu mah meureun buat babati 1 juta teh punya buat ting 2 poe tuh ngaji mah nyari Ustad lucu sampai jam 11 sampai bare amplop sampai bare bolu kan enteng jadi kita oh sakit mikir eta bahagia teh gitu aduh manya aduh ngaji di tukang bolu di bare bolu ya tah eta jadi gitu Bu jadi enak kadina ge enak gitu jadi saya tidak dibebani ibu juga sama tidak dibebani tong hayang pokoknya penting jadi rezeki we sok nya undang jadi rezeki sok ibu di dia dicalanan kan ku Allah tos dipasihan malikna masing-masingnya nya ge aya nu wicalan sami geuningan hapayu ka urang kitu mata anu urang Majalaya teh tukang lotek 2 kintal sadinten
lotek apalagi 2 kintal sakinten pada sarua ilmuna teh nu ieu mah 10 kilo sapoe malah debeak 10 kilo tapi guruna sami. Nah seneng ini bang payu sampai 2 kintal mohon usah da sami jeung kitu nu ieu mah teu ternyata nu ieu mah aya leuwihna jadi mun ngaladan teh tara nangis ka sarung tangan langsung dikieu sakana gitu ada sigana eta nu wangeunana moda apa anu meulina teh nyari kumaha ngarenosna dari tukang ngarenosna teh perang-perang geus dibungkusan eta teh payu batu sing geuing kalebet ka dieu oh eta teh bari nyabak kele sigana tidinya energi tuh jadi gitunya sok ibu tinggal naon sababna dari rezeki mah teu ditinggali ku naon teu ditinggali ku bersih jeung teu bersih sakapeung tinggal tukang baso ngagelak meulina paranti ku kumaha naon hideung hideung hinya tinggal tapi eta teh deui nu malesa teh ngantri ih sia kitu hideung kieu kan bae naon dari rezeki na tidinya da mah nya unggal anu meuli kudu ganti cai geus we 200 mangkokeun ganti cai tapi sarehat we sababna da urang eueuh pikiranna naon dan itu kayak gitu dan tidak mau mereka juga menyelakakan kita kan kita juga sama maka mengenai tempat hukuman nah hideung tos katingali hinyai hideung kurang ada ya Allah mudah-mudahan itu gigi yang terbaik bagi saya ngara bahagia nah ngara bahagia sakitu tuh jadi eta tilu rezeki sing hararampan geus alhamdulillah ini pun guru ya Pak kapungkur nuju pasantren cu kehucu bakal hiji waktu mah digawe capek mun babawaan teh lain teu kadahar ku ucu mah bakal kadahar teh ku budak mata ke hiji waktu ge budak anu digawena ucu nu bakal ngeunah nikmatna kaumnya si geuring mun wih pangaosan kan sok aya nu mawa naon gitu brownies naon sok aya gitu eta teh dibuka kantor dajol kumurang kali apakah dia heula jual oh nya urang nu ngajina budak anu ngadahar tapi entong sirik Pak nu sabab dan geus dibagi-bagi hiji waktu si kuring bakal ke ku budak papa diam aja biar saya siapin makanan bakal gitu ta eta nikmat ka dieu lagi bahagia eta gitu jadi ibu mulih di dieu sok bisi erek babawaan aya budak incu ngorok ka urang teu naon teu kudu sieun hiji waktu mah urang bakal ditulungan ku budak ya mah itu sedemut urang kali ngabaso sorangan dibawa ka imah sok beak mudah-mudahan ieu itu di muka sorok ke budak wah itu mau dicacok juga beak sorangan baso beranak anu jerona 13 di jero beak sorangan eta tapi kan we bu dados dibatas mata kapungkur mah lamun duit di Serang sisa teh sok disesakeun keur budak teh nyararang we ka indungna teh sok hayang mereka kolot ge baheula sok nyaha ka budak eta bahagia mah kitu ini enteng deh bu hirup teh nya nu kaopat wa antakuna khulatu husolihin di mana urang tepang jeung jami-jami syarah secara hukum berumah tangga bahagia itu teu kudu nu arelit nu penting mah saroleh sakitu nah arelit ge itu saroleh nya keun bae urang arek nu leumpang arek nu kana becak arek nu kana angkot anu balik kana naon sok ngariung babaturan urang soleh kabehanana sakitu tong bauan bahasa Sunda hirup tong bauan mun bauan naon sok dipika bau ke batu engke teh nu bakal ngajajabkeun teh jalma-jalma nu sareungit jelema seungit kan teu loba laras da jelema loba kene nu bau daripada seungit lah sok cobian cobi sim kuring naros loba nu mandi loba nu teu mandi di dunia mun ibu apa hasil survei Pak ieu teh loba kene nu teu mandi jelema dan nu mandi masa eutik di mana ka peryogi ya da urang geus apa ngari perlu mah keur naon mandi teh atuh da lebar sumuhun Pak komo kan aya survei perempuan bisa mandi 1 hari 3 kali lalaki mah 3 poe sakali mandi lagi da sim geuning ge mandi moal poe teh peda aya perlu we ngaji dalam mun teh aya masyarakat pun poho cai teh asal kena cai wudu we karena itu mata hirup mah tong bauan lamun hirup bauan sok dipika bau ku batur
sakit tuh hirup sok tong jadi jipen hirup jeung saha we aya nu salam ka urang tak tewak ku urang sok doakeun bae saha ibu bapak lamun apa sok cobian saya ngajar di pesantren lansia nanti di level keempat akan diajarkan bobolokot di sawah ketuang di dinya tah dina naon kukumah dina naon dina cai dina sawah di dina nanti nikmat begitu itu pesantren lansia level 4 nanti diajarkan begitu ke ibu diajar tandur diajar melak sawah pare itu nah usah pesantren teh kitu tah pesantren Siduguri mah kitu ngajarkeun teh nu kitu kita senang ngobrol jeung babaturan nanti bari tandur kenapa karena awas Bu ayeuna mah tandur teh kahanut dan tandur akan tukang awak itu akan mencerdaskan otak ayeuna mah teu aya jadi kadieu tandur da tandur mah kapengker pan ngaranna ge tandur nya muhun mundur tah ku ibu aku bapak moal kaharep eta teh naon tah ieu di sini ada bagian otak kalau dia terus digerakkan seperti itu akan bagus. Maka orang tua dulu sok talantur tara pikun. Ya. Tah di pesantren lansia diajarkan itu. Karena sudah ada lahan khusus untuk sawah itu. Untuk apa? Ibu-ibu barudak talantur. Itu seperti itu. Engke teh ibu teh tadi teh kudu mawa sarung. Kudu mawa samping. Kumaha di tandur ka? Ibu kayak dicotong, manya ya pesantren dicotong. Iwati di pesantren holistik. Nah, itu diajarkan. Ya Bu. Enggak apa-apa. Nanti setelah itu apa? Kokocok dina cai. Eta teh. Pas dia walungan keceberkan kieu, eta teh dapur hungkul ka Allah. Ni bunga teh ibu-ibu teh tinggal ku simkuring teh ya Allah. Ni iraha sama ustaz, tapi bade pikiran deui. Sok ka dieu we cengeuna. Mohon gitu bisi ibu naraskeun Bapak pasaran lansia usaha lucu eta. Di level 4 diajarkan seperti itu. Silahkan main ke sana. Sok dicobian dulu. Amang heula. Saya sampai ngomong di mana-mana, insya Allah. Ini untuk siapa? Untuk semuanya. So, engke ngaos di dia jalan, ngaos di pesantren lansia jalan, di pesantren holistik jalan. Karena engke kabuka sadaya, kabuka sadaya. Sampai alhamdulillah Bu, kemarin ada ibu-ibu yang sudah tidak bisa berjalan. Kita kasih dia gerakan di sana untuk mensinkronkan pikiran dan hati. Alhamdulillah Ustaz Usman, enak terus dia sama apa? Terus dia sama apa? Apalagi diberi gerakan kawas macul, kawas naon. Tapi kita balik tapakur ke Allah. Jadi subhanallah, alhamdulillah. So aku tinggal. Pan usan terangkeun di payun gini kan. Lamun hoyong awet ngorah, tong make nanaon. Tong make nanaon, awet ngorah. Ingin awet muda, jangan pakai apa-apa. Milarian cikur pilu. Tilu siung kayak balut nah kayak cai haneut sakedik kayak balurkeun ka dieu eta teh lamun tuh balurkeun sadaya tah kayak pan penak jeung jami ibu bau cengkur eta teh budak keneh bau cengkur ibu ditulis namanya namun masih bau cengkur ya berarti letih kan awet muda ya ini bau cikur kan di sunan udah kene itu awet muda berarti hoyong rambut teu murudul landongna ya diusah so ya orang rambut teu murudul da aya landongna ge gampil kita iki oh iya teu murudul nya moal naon sababna dawa rambutan jadi nanti diajarkan ya Bu teori-teori seperti itu ya teori-teori aya ilmu timun guru kena ya ngobrol ya. Hirup mah kumaha cai nya lamun caina bersih biasana si hirupna sok bersih lamun caina kotor sok kotor mata kade anu diinum teh kudu bersih bisi engke teh kaluarna teh jadi kotor nah hasilna usaha abdi mun kotor wae hirup teh sigan anu diinum teh cai lain cai bersih sok ibu hampangan lamun hoyong heran ngaleuceh heran
Tapi lamun ibu ngaleueut, bapak ngaleueut, anu kone, anu hideung bakal kaluar lagi bakal sarua. Tak dah hirup mah kitu. Naon anu asup kaluarna sarua. Kaluarna sarua. Ahli sana paragi disunatan, paragi biasa jeung syukuran gede cenah nganggap ieu non, nganggap ustad cenah tingali jeung nampil jeung aya panggungan atuh biasa we atuh paragi disunatan. Da syukuran mah tilu biasa. Syukuran mah tilu biasa. Ari nu teu biasa mah moal syukuran mah. Lamun aya sapi, anakan sapi bakal syukuran ke Allah. Ya, ibu anak sapi, keluar sapi bakal syukuran ke Allah. Tapi lamun aya sapi ngajuruna orang reuas, naon sabab teu biasa. Tah, jadi biasakan bersyukur dari yang biasa-biasa. Nanti hidup kita akan bahagia. Nu biasa we syukurlah gitu ya. Bro, budak teh keluar nanti orang. Ekah moal. Begitu keluar orang, ekah padahal kan biasa gitu. Da biasa orang keluar mah teu naon. Tah ekah syukur mah tilu biasa. Makanya yang 4 ini disyukuri, maka nanti ibu akan menikmati hidup dengan bahagia. Tah ibu-ibu, bapak-bapak, eta we 2 poin heula nya. Engke lamun anu ieu tos sae kira sok kalong mah catet. Cobinya pasangan solehnya murang kali balakir biasa deket jeung Allah teh atuh. Di negara rampiri gitu punya sacaket jeung Allah teh. Sakitu we tidak. Babaturan balakir cini doakeun ya Allah nya asli dieu pangeran tuh eta. Tapi nu ieu teh aya besok jauh. Malah hidupna bakal loba nyalahkeun Allah. Karena apa yang dia nikmati tidak ada dalam hidupnya. Tah sakitu heula. Nya insyaallah kayak urang lanjut deui. Bagaimana cara memahami agar ibadah kita itu betul-betul bahagia. Kayak Pak Tarusan? Mangga. Oh, di luar muncul. Loa, Loa itu law of attraction. Ya, jadi dari daya tarik menarik. Itu awalnya penelitiannya dari orang-orang orientalis. Nah, di Islam sudah ada innallaha ma'adoni abdibi, yaitu prasangka. Begitu, itu hukum prasangka. Cuman kalau di orang-orang barat itu tidak pakai agama. Jadi mereka mengandalkan kumaha pikiran. Nah, boleh asal kita diimbangi. Kalau pikiran sudah kuat, serahkan takdir pada Allah. Tadi itu mah ada. Jadi lamun udah ditakdirkan, dia menyalahkan dulu caranya. Oh, saya udah melakukan ini tapi ternyata tidak terjadi law of attraction katanya. Oh, berarti kamu salah melakukannya begitu. Nah, mereka itu meniadakan Tuhan, meniadakan Allah. Kalau ulama kita udah lakukan itu, Bu, hukum law, ayat tarik menarik, tapi ternyata belum terjadi. Berarti Allah belum menakdirkan. Kia tuh law of attraction bagian. Ibu senyum pada orang lain, nanti orang lain senyum kepada kita. Itu law attraction itu begitu. Nah, lakukan yang terbaik pada orang, maka Allah akan lakukan yang terbaik bagi kita. Dan sebetulnya hadisnya dia ada. Ya. Tolonglah orang lain, maka Allah akan menolongmu. Nah, seperti itu loa namanya. Ya, paham Bu ya? Sok gini. Ustaz, saya di atas. Oh, maaf Bu. Punten tekan awis. Gitunya, kartos kayak gitu. Wios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini Ustaz tentang kurban. Ya, kalau misalkan satu rumah mau kurban satu terus uangnya impitan gitu saya sama anak saya misalkan. Ya. Boleh enggak? Boleh. Jadi kurban itu boleh tidak satu saham udunan. Boleh, tetapi tentukan yang kurbannya siapa. Karena tidak ada satu kurban satu kambing kutujuhan. Nu aya ge sasapi kutujuhan.
contoh Bu, di kelas di sekolah budaknya ya domba hiji sakelas 30 jam udunan sadayana. Ini kurban satu kelas, banyak kurban satu kelas ku domba hiji. Tapi dari satu kelas itu tentuin ini yang kurban tahun ini siapa. Yang lain yang bersedekah dapat pahala sedekahnya begitu. Jadi begitu. Ya, ibu contohnya, ibu teh yang kurban pun kuang putra opat udunan sadayana. Mama ti atuh lah 750 teh 750 diudunan kene jadi 3,5 juta. Tah putra-putra ibu teh kenging pahala tinu sedekahna. Ibu bebas tina kurbana. Yang tidak boleh itu atas nama 4 ini. Jadi 5 karena satu kambing itu harus satu orang. Satu saham harus satu orang. Saya gitu pengen. Semua mangga tangkoskeun ini bade bapak bade ibu heula. Ke tahun payun bapak ibu tahun ayeuna. Yang penting dari satu kambing atau saham tidak boleh untuk beberapa orang. Begitu. Mangga ibu mangga. Nama ibu aja. Nanti almarhum dapat pahala karena sudah punya anak yang sekolah. Sudah yakin itu. Ibu nggak perlu atas nama almarhum. Nama ibu aja karena sudah yakin punya anak soleh nyambung kepada almarhum begitu aja. Ya, jangan khawatir itu. Ibu harus yakin. Mangga Bu. Tidak ada. Ibu kalau mau kambing silakan, mau sapi juga silakan, mau unta juga silakan. Karena kan di Arab Saudi kan bisa berbagai macam. Yang penting hewan ternak yang al-bahimah. Bahimah itu satu komunitas hewan ternak. Di Indonesia masih seueuna kanu sapi, domba rada ngirangan. Cuman ada emang orang yang begini, asa teh katingali cenah tujuan mah abdi mah hoyong katingali nungtun we. Domana ya silahkan, cuman jangan ada pikiran bahwa kambing dengan sapi mana yang lebih abdol, tidak ada. Tidak ada. Termasuk nanti harga. Yang menentukan nilai itu bukan harga, tetapi ketakwaannya. Maka kalau teu sanggup kurban, ibu kudu sanggup narima daging teh eta. So kalau teu sanggup kurban, kudu sanggup narima daging kurban. Insya Allah kan ya, hari narima daging kurban sanggup kan ya. Semua beberian mata bisa kurban atau narima daging kurban itu. Insya Allah Ustaz Abdi Mas ikhlas narima daging kurban. Ya, saya kira itu cukup dulu sekian. Terima kasih semuanya, sehat walafiat, umur panjang dan barokah, dan Allah limpahkan rezeki bagi kita semuanya. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.